Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman wa yaqinan walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzubillahi min kulli hali ahlin nar. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum kita ke pasal yang selanjutnya, kita ke dahan dulu, ke dahan par'un. Bismillahirrahmanirrahim. Par'un ari teh jedahan law syakka lamun mang jalma pi gosli ba'di a'daihi dina ngumah sawareh pirang-pirang anggotana jalma pi asna itoharoti dina tengah-tengah susuci lam yusab tah teu diitung naon lahu itu goslu wa ba'dal pirogi jeung dina sabada beres laya duru tamatak madarat naon asyakku mang ala rojihi natepan kaol anu rojih likas roti syaki karena mang na jalma ma'a anna dhahiro sarata saestuna anu jelas kamalut toharoti eta sampurnana susuci wa yustaratu sareng disyaratkeun pi ghuslil a'dha'i dina ngumah pirang-pirang anggota jirya nul ma'i ngocorkeun cai alal udwi kana anggota al magsuli anu dikumbah bila hilapin kalawan taya ikhtilaf wallahu ta'ala a'lam. Qala parantos nyarios musonib paslun ari teh hiji pasal wal istinja'u sareng ari bebersih wajibun eta anu wajib minal bauli tina kahampangan wal goiti sareng kabeuratan tuja dijieun hujjah naon lahu pikeun itu istinja'u wajibun biqaulihi sallallahu alaihi wasallam ku dawahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fal yastanji maka kudu bebersih jalma bisalasati ahjarin ku tilu pirang-pirang batu wa huwa sareng ari itu yastanji amrun eta parentah wa dhahiruhu sareng ari dhahirna itu amrun al wujubu eta anu wajib wa an Aisyah jeung katampi ti Siti Aisyah radhiyallahu anha ti Siti Aisyah anna Rasulullah saestuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala eta ngadawu Rasul idza dahaba di mana-mana indit saha ahadukum salah sahiji ti antara maraneh kabeh ilal goiti kana kabeuratan fal yadhhab tah kudu indit itu ahadukum mau sarta ahad salah satu ahjarin bisalasati ahjarin kutilu pirang-pirang batu yastatibu anu ngabersihkeun itu ahad bihinna ku itu salah satu ahjarin fa inna hada saestuna salah satu ahjarin tujzi'u eta nyukupkeun itu salah satu ahjarin anhu tina itu goit rawang riwayatkeun hukana hadis Abu Daud Imam Abu Daud wa Ahmad jeung Imam Abu Ahmad jeung Imam Ahmad wa Daruqutni jeung Imam Daruqutni wa Ibnu Majah jeung Ibnu Majah bi isnadin hasanin kalawan isnad anu sahihin anu sahih anu bener wa qauluhu sareng ari dawahan wa qauluhu sareng ari cariosan musannif minal baulitina kehampangan wal goiti sareng kabeuratan ya'khudhu eta anu nyokot minhu tina itu kaul naon anhu saestuna itu istinja la yajibu eta teu wajib itu istinja minar rihi tina hitut bal qala balik tanya nyarita saha al ashabu pirang-pirang ashab Imam Syafi'i la yustahabbu teu diitung itu istinja bal qala balik tanya nyarita saha al Jarjani Imam al Jarjani innahu saestuna istinja makruhun eta nu dimakruhkeun qala parantos nyarios saha Syekhun Nasr Syekh Nasr
innahu saestuna itu kaul bud'atun eta bid'ah wa ya'simu sareng dosa jalma bihi ku itu istinja. Qala parantos nyarios saha An-Nawawi Imam Nawawi fi syarhil Muhadzab dina syarah Al-Muhadzab. Amma qauluhu anapun ari cariosan Syekh Nasor bud'atun lapat bud'atun fasahihun eta anu bener. Wa ammal ismu sarang anapun ari dosa palatah eta henteu sahih henteu bener illa ayyata kida kajabayen nekatkeun jalma wujubahu kana wajibna istinja ma ilmi syaratanya hona jalma apalna jalma bi adamihi kana eueuhna wujub kana eueuhna wujuban. Waqala sareng parantos nyarios Ibnu Rib'ah Syekh Ibnu Rib'ah idza kana di mana-mana bukti naon al mahalu tempat hitutna rotoban eta baseuh eta anu baseuh yang bagi penting naon ayyaji yen ngadatangkeun pi wujubil istinja'i dina wajibna istinja minhu ti nabi hilapun naon hilapun ihtilaf binaan ngadegkeun ala najasati duhonin najasati kana najis haseupna najis kama seperti perkara kila anu dicaritakeun naon bimislihi pantarna ma pi tanjisi saubi dina najisna pakaian alladzi anu yusibu anu keuna itu rihun hu kana itu sahob huwa sarangan itu sahob rotubun eta anu baseuh summa qala teras nyarios Ibnu Rib'ah wa qad yujabu jeung terkadang diwajibkeun bi annahu ku saestuna kalakuan la yazidu eta henteu nambah jalma alal baki kana anu tetep alal mahali kana tempat ba'dal istijmari dina sabada meper. Wallahu a'lam bishawab. Untuk video selanjutnya atau video sebelumnya ada di deskripsi. Jika bagi yang belum subscribe maka silakan subscribe, kemudian nyalakan loncengnya. Apabila lanjutannya belum ada maka tunggu saja, nanti juga bakal ada notifikasi apabila loncengnya dibunyikan. Terima kasih.